sejak saksi satu saati kongkonan janji atau pasir ini bibit kembang malati anu jadi impian beranjing beri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nuna lauk nakarama marab hayam na secempe nudariuk cukup loba ngajawab salam ngan salare. Belak jati sisi lewe keceboran make cai bisi tadi keur malaweung ngajaran sakali desi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah miftahan bil barakah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa safi'ana wa karimana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kapetiran jalan naleun ka makam jalana sempit anu hadir bani seur ngajawab salam bani sakedi sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ridho Ugia anu ngawar salam sing lebat ka surga Allah Subhanahu wa taala. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa harama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La haula wa la quwwata illa billah. Lahu dipayun anu diberi hormat kersana Saibul Hajat Bapak Tis Rawuh Ibu Inding. Mobil khusus di Bapak Besan kersana Bapak Ucap sang Ibu oge rawuh rombongan pun kana para pesana hapunten kana kalepatanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hila di mana Ibu? Kade tong dicakatan bilih merah. Alhamdulillah dina dangat ieu antawis punten sitorang bangga tos awur dina hiji rasa. Kenapa ripaos bakal turun ke sik naik Bapak ti jati urip purun Bapak ti bosok daek sepuk sejak ngadahupkeun pala putrana. Mangga salajengna urang nyakseni simbolis pemasrahan tawis soca. Semangga ibu cucu kali ibu nining kangge ngatik ka payun heula sakedap sabadana prosesi simbolis. Mangga tanggayan anu sanesna tiasa diestafetkeun wae. Sabadana prosesi simbolis anu disanggakeun ku ibu ieu calon pangantin pamagan. Mangga tanggayan anu sanesna tiasa diestafetkeun wae ka pihak pribumi. Alhamdulillah ditahan rasa kadana cekap. Alhamdulillah. Semoga tanggayan anu sanesna tiasa diestafetkeun wae.
setempat kangge ngamankeun ya lokasi. Alhamdulillah anu jajab ti jati hurip sakieu ngaleut. Nah, ajabi mangga tiasa sungkem heula ka mama sakada. Mama hidup. Mama heula. Tingali pabeunteun mama wajah mama. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mama, Cepi sejak pamit mah. Doakan Cepi mugia dinaga ikrarkeun ijab qoblona. Cepi dipasihan kalancar. Sinareng mugia mama ikhlas kangge ngalepaskeun Cepi. Ajabi mangga tiasa dikeluhkeun mamahna. Kasempakeun anake. Insyaallah doa mamah nyarangan hidup. Insyaallah doa mamah tawallah bikin kangge hidup. Mugia hidup dina ngaikrarkeun ijab qabulna dipangparinan kalancaran. Bray anake Gramia. Atas cekap kasih badan mangga aina ngageser ka tuang berapa hidup. Apa doakan Cepi dina dangan aina insyaallah Cepi beres sejam ngaikrarkeun ijab qabul. Doakan mugia dina kawangan rumah tanggana Cepi dipaparinan kalancaran tur aya dina sakinah mawaddah warahmah. Mangga kasar bagus kasarit pengutuang ramana Bray anaki Gramia. Insyaallah doa apa nyarangan hidup mau bikin kalian ngadoakan hidup. Bray anaki Gramia. Atas cekap bagian kaset anaki maka biasa lingih di tempat ada pangatus di siayu bikin. سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا بسم الله Ya Cepi Septiana saya nikahkan dan kawinkan Tita Bani dan Rosilawati putri kandung saya pada engkau dengan mas kawin emas 10,8 gram dan uang 852.022 rupiah dibayar kontan. Saya terima nikah dan kawinnya ditapani Rosilawati binti Inti Sutisna dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah wa ala Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala kullu sahabat Rasulillah ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma iftah lana hikmataka wa faja'ina rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma